Oke guys, sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna Sanding Kusuma pameran. Ya kumaha warisanna ieu kumaha ieu? Mantap pokoknya. Mantap pisan. Turun ge ka apa nih tos nyarengan ieu acara ya. Mantap. Ieu kumaha Wa Udi? Aduh, jujur sibuk bos. Ada mah jeung motongan kembang. Motongan kembang alih profesi heula. Telepon. Wah, Wa Udi. Ya job. Job anyar. Job naon? Iya, motongan kembang. Alih profesi heula sorat. Thank you.